Mugia Gidul Rahayu, mugia Gidul Bagja. Jajab buka asih diri di keluar. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampurasun dulur-dulur urang Cisurat. Selamat datang keluarga Semarang. Alhamdulillah. Cunduk waktu nu rahayu datang mangsa nu utama. Kiwari baris resmi ngajadi. Paniatan insan papasangan. Incu aki cepreki. Alhamdulillah anak king. Hidup geus cunduk di patempatan. Seja maheutkeun rasa kadeudeuh hidup, seja ngaitkeun patali asih hidup, dipatri ku jatuh kerami. Bae anak king, urang bagjakeun ku aki sapara kanca. Urang tampi ku kawuningan ati, urang bingahkeun ku gobeng rasna manah. Cacana aki rek pakaulan, aki seja sanuk-sanuk heula ka Nu Maha Agung. Urang miharep ridho Allah, sangkan kasumpingan hidup aya dina ridho mantena kalayan lancar dina pamaksadanana. Urang sanuk-sanuk ku Raja Pamunah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun sapun kanu Maha Agung kanu kagungan kun fayakun bar gumelar jreg kadeg sapangarsana. Sana Neda amit sejauh ini reh rumaos sisi pudin teu daya teu upaya. Usik sarinding dumadi hamorek ngaboga-boga. Usik sarinding dumadi hamorek ngaboga-boga. Angin kakersa manteuna nu ngaping beunang jeung peuting. Palias terus narutus, palias narajang alas hamuare kumawantun. Anu alus lembut putih canana camaya putih datang kanu boga wenang ahung. Basi cunduk kanu aku duh sing tapi kanu di langit datang kanu boga wenang datang kanu boga wenang sora rampak napa neda neda diaping di jaring neda dijaga diriksa ahung. Pun mugi Gusti ngajaring ngajaga ngariksa kana panetan urang sadayana. Bae anak king, hayu urang bagjakeun, hayu urang papakeun di ku aki sapara kanca. Mugi mudah-mudahan Mang Jiad aki, Mang Raja aki sing diijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hayu dulur-dulur, bungah, bung urang bagiakeun ayeuna, bung bung mugia bagja.